Thank you.
ingkang dados bubukaning carita. Ing wonten kejawi wonten Praja Astina. Sinten tak jejuluk Sri Nalendra Astina wenang den ucapne ajejuluk Mahaprabu Duryodana Japapitana Ageng Dari Putra. Ya maipun sampun sinewa kaking sitingil binatura kalengat ing dampar denta. Inalipit ingkang sanarini gaing nawaret nang lemek pabut perang wedan iki nanda weda ing jebat kasturi lar sinebaran sari-sari. Inebutan ing lar merakanan kering kongas gagan ing sang lata ngebapi sabri pasewa. Kang lengah jajar kalian sang mata. Peni kapal kita trunai sukali maasih silih resi truna lengi resi kubayana. Brahmana saking asas angin inet ini sepuh ing negara Astina. Apeng kalih pati sakuni. Landing kang raka praja ing negara Manurayo Prabu Baladewa. Ingi sedaya para pangagung lengah inga pangkulan Sri Nalendra. Tumungkul hamari keludat nyemah nariman sabda aji haningali pamur Sri Nalendra. Canere nengga ing nawaret nalamek babut perang wedhani kinana wedaya kine cepada kastori. Mangga Sri Nalendra praja negara Sineba wonten sedaya para sesepuh. Wikutru neng pertapan sokalimbalan pati sang kunik agandara lengga ing senting binatu. Kapingkal hingkang raka praja Mandura Prabu Baladewa. Mangeteng nyerahar sapangan dikasih Nalendra. Paman Pati sakuni katuran sira lenggah Paman Pati. Aladralah agung. Sinuhun aja.
ngejunana kalbu narpati panglesi ati sadaya nu aya dina mangangir ieu pun mangasang kulihat semah mapi bopili pun manuna inga pangkunana salira paduka kirana tata kirana basa kirana panata colong aku ngecukup lumur anu kasuhun jemar hampura anu deteda di salira paduka sinuhu syukur bahagia kemayangan paman pati puja stuti sampean diterima kalain bunga-bunga ngana hati kaula ugi ramah residruna katuran selira lengah datang hingga pangkunan aku kula ramah wajah aku kasun kali ngamurda ngir ditampi puja stuti salira kukun mang disimpen dina hati sanubari mugalan mugiang mubawi sesa masihan keagungan sapa paos naka salira pad syukur bagja kemayangan ramawiku guru pala putra kurawa sadaya ugi aturan raka prabu bala dewa siliral ngedateng hingga pangkunan kula raka prabu yo dimasriakan syukur bagja kemayangannya yi bunga nutaya papadana diri kakang wiring salira parantos tumaros ka diri kakang lang ngabagiakan ka diri kakang bahagia tina bandan nuhun nyi kan sawang sulap puja suti kula gira tarima ku salira lan hapun tani nasa mudaya ning kalapatan rau kalulbutan lahir tumakani pati ditampi kalain kawaningan galih kaula pribadi raka prabu lunun nyingi sendika hatun nuhun nyi salah jengdah numawi dina waktu ya kula ngumpul ke lain dina waktu merbayak salah dina mangsa sanjata daya hiji hal anu kukula rek ditaruskan ke salira raka prabu wireh-wireh dina dengeti salira raka prabu ngeresakan sumping ke astina naun anu jantan maksad kalayan naun anu dipamrih raka prabu baladewa wajit ini menanyai ia sanya tanda pangnakakan dina waktu ini jauh na kang tulih tunuk senajan anggang kakang tulih datang salarisna kakang teh ngerasakan bingungan utamanya tuntung susah kakang tai sudana karena dipikir jeng sah kakang disan pakumah ada demut serang salira pribadi nyatana hari sabab mutlak kakang katarianku pemajikan wargi serang salira pribadi yai imbalan bersan nikah kaulan iya sanjana iya yang enakan kula warga kakang pribadi nyatana sifat tepun anak Dewi Siti Sundari putra pun adi Sri Betul Kresna Praja yang merah layak dina waktu iya daya di karatun daya di merah layak dan kaulah ngadengi beja tur ayah wartos ayuna Siti Sundari ayah di pring gendang anu maksa demi harsa salakina pribadi Abimanyu anu selengit tanpa pilihan tanpa kara lawas tay mulang ke negara tak wal iya adi kaulah Sri Betara Kresna umaha kadari kaulah pribadi adi sabab goreng teh ting kesebutna lamun baik ayuna Siti Sundari ayah di pring gendang kawas daya jalma nu mempertanggungjawab karena kasalametan dirina pribadi tapulantaran gitu kakang pangga datang maksud dedapi tulung kasalira rai pribadi kedah kumaha pisayeuna tapulantaran gitu ye isababna pangga kakang datang neda pitulung nanti salira sadayana anu dipimaksan pun anak Dewi Siti Sundari kedah tiasa mulih deui ka negara merah layak era ka bina-bina aduh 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 atau pila kadar ngangkir Siti Sundari ayana di negara Pringgendani eta mah urusan gampang
ngangkir Dewi Siti Sonari. Percanten kapun Mang Siti Sonari kedah kabantun. Percanten kapun Mang Siti Sonari kedah tiasa mulih di kamera lain. Cenah teh aya kitu rejeung kieu tanggal waler pun mang naangal dina sagala rupina. Cing percanten. Syukur bagja kamayangan Ramawi Kudruna. Ari kitu teh mah iwal ti kasampean kula percaya. Iwal ti kasalira kula teh percanten. Takulantaran kitu naon anu dipimaksud ku kula ayeuna. Mugia bae sampean tiasa ngalaksanakeun. Ngiringan sapangrasa salira paduka agung. Moal bade baha kana tinimbalan pun mah. Mangga saprapten dipun Wikudrona. Rauh sadaya para pangagung kinadara. Anu ngahaja diiberan ku mantena. Dina jalat ieu maksad lumung surat di negara astina. Maksad balde ka negara Pringgendan. Saprapten dipun sadaya sapangagung sami lumaku kondur hingga pangunan kita. Sampun demungin di pasepan panurakan. Sadaya para pangagung sami kumpul sami hempak berbayar. Aningali lena Arya Dursasana, Lana Dayadrata, Bang-Bang Aswatama, Alayan sadaya para senapati sambianakan. Aladri. Wai, ai. Tegena kanya nyari yang tujuna. Tegena
Putri Aru tunjung pula dari kamar datang ke samudaya kalepatan diriku satu kali nanti etai daunan menjadi emang kalantaran anu mawe salira epanita etrona yang warangan gesana ya para pangadu mumpul kenai dina waktu merbanyak saling mangsa epak pek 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 gerangan dikanaona maksud sampean Wikudron. Iya, sedaya para pengagum tansa pengajian-ajian ngestok lenaun adu dipimaks mal pada bahak kanan kiri malam. Iya, ngawai kudrona esuka bunga diri bebagnya itu namanya. Aduh, atas agung nuhun. Aduh,
asal manehna we giliran nyarita eungap we pun nuhun-nuhun ditampi kubun nuhun ngirkulana daya drata lalu ningi kulakulana daya drata prisma bakti romu pandita truna nuhun menang aset tama lalu mangga putra pancinangan bang-bang aswata mangga aturakan sema bakti dateng lanai pangkuan kersa jeng rama kersa naun dina dengan tia rama anu mawi ngangkiri kasadaya para pangagung kalika putra pancinangan anu dina dengan tia panutus kateng li hempak lenggahin pangkuan sediru kersa jeng rama nuhun aset iya sanya nabagi kautungan ke pihak asti yakin bakal menang hadiah lamun ieu tina kalangan samana jago lamun bareto putra mahkota negara astina ngir Laksmana Mandra Kumara teu tina kalangan samana jana mika hayang ka Dewi Siti Sonari lantara kapihelahan ku Abimanyu dugikeun ka putra mahkota astina ngir Laksmana Mandra Kumara gringang tunggalang layu atuh ayeuna jigana bakal tina kalangan ari sabab Abimanyu dan perlu hilang tanpa arah itu no dipimaks malah pun mang oge dangat iya parantos nampi dawuhan di Sri Nalendra Praja Mandura Prabu Baladewa sanggamna Dewi Sita Senari kedah kabawa ke Mandura daya kina tumpah katina kanan sapan aja janji-janji putra mahkota anu maksud rek ngawiri nao rek merep pang nao gitu dah pang beberapa kakaula yakin bakal dilaksanakeun ayeuna lamun Dewi Siti Senari kabawa ka Mandura anu ngandung harti sarwa jeung kabawa ka Astina tuh ieu wajah ini mendak lamun kitu cara kulang ngarasa bunga amarwata suta bunga eta ya papadan tak kulantaran kitu Dewi Siti Senari ayeuna aya di nagara Pringgendani tuh Dewi Siti Senari ayeuna keur minta bantuan ka Gatut Kaca sangkan Gatut Kaca mandeangan keun Abimanyu tah kulantaran gitu ayeuna urang ilit kabeh ka Pringgendani kalayan urang penta Siti Sonari kasatria Pringgendani rauh ka pangagung di nagara Pringgendani sangkan bisa kabawa cenah teu dipasrahkeun salira sadaya kena samata saprabotna oge para prajurit ulah ka kantun lamun nepikeun ka seuseuhanana kudu nemongkeun tanaga anu rongkah ladenan ku sararea cok hei bajak dina mana paman pandita truna kulang geringan sapang rasa sampean malan kaulan mau pada bahagia terima ayo ayana aku kaulan nun sumanget pak seperap tani pun sadaya para pangagung di astin kebat lumang gunung ngekeli ya alingan pun mengetulir ya aling-aling wonga wayang hanuk maring alanak talang hanuk maring sabita pumine wujud di ngebirahi banglus lampahe pun sadaya para pangagung negara ngastina anu dipimpin ku Urasi Truna aningalingalet ngengkengapan dalu ngembat-ngembat nyatang pina sumediat kuminak di negara Pringgendan kegelum aku na urang atunan dihandelun siur cak urang atunan dihanjuang siap sumbang urang gentos icarius ngawiosakan kawon tenan ing negara merah raya sinten ingkang lumaku lengahing setinggil binatura tak kejabi ribu Sri Narendra Praja Negara Merah Raya Yusri Betoro Krishna sini bawon ten hingkang raya raya setia kira hingkang putra Raden Samba saprap tenipun lumaku na Sri Betoro Krishna Thank you.
sholat karena tohara pakun dening ya sangat paksa kersina ya mulat karena tohara pakun dening ya sangat paksa mangia kaseni ya tangan mirah ya tangan mirah kresna ya bujangga ya bujangga mangaya pangersana Sri Betara Kresna lengai ngesi tinggal pinatu rata jegampar dan tapi nalepet tingkat sana rening gading nawaret sinde mawonten ingkang putra Raden Samarau ingkang raya raya sentiak maksa Sri Nalendra ngangkir sadaya para pangagung ayah hiji halu bari badan ten kene kumanten denira kersa pangandika Sri Nalendra Raja Negara Merah Raya yai mangat Rai Salia Arya Sintia kini ngahaturakan semua bakti Gusti bok bili bayar Rai lenggah kini pangkunan salira paduka kirang tata kirang basa kirang pandata colokok agung cukup lumur anu kasuhun jemar hampurati salira paduka anu ditadakwa di Gusti kaulah oh ditarima yai puja suti hawang muhun Raden anakin jimat awak kini anak amalu Raden sama kaulah nutramate wajib sumangayo putra panjenengan hatur semah bakti kawulan bok bilih bae dina danget ya putra panjenengan lengah ing pangkonan salira ramah kirang tata kirang basa rawuh kirang panata colobo agung ngecukup lumur anu kasuhun jamar hampura anu tedak kawulan rama dewa aji diterima puja suti hawa murati sanya teu kudu dipenta pangampura jeung pangdoa teh ama kudu jadi anak kolot naon ngarana lamun bae dina waktu ieu ama teu rek ngahampura ka anakna jeung teu rek mere pangdua kana jadi anak salawasna ama teu weh namprakeun dampaleungeun ka kersayang murba wisesa sangkan anak ama teh salamet lahir batin dunya lan akhirat ature bunuhun laksa ketika bingahan kaulanun rama dewaji ditampik kalian kabingahan atiku putra panjenengan baca tidak mengenangan mas putra kio sanyana pangna ama ngangkir kahidap rauh ka adipati Arya Sentiak bulan unti malar Gusti kahiji penting sampean diangkiriku kaula dilantaran ke anak kaula Dewi Siti Sonari barang dikantun kucaro gena Raden Abimanyu nyata tiwari geus lolos ngantunkeun merah raya cenah ayeuna aya di Pringgendani hal ieu kaula ngarasakeun bingung anu hanteu mangetungtung susah nu geus taes sudana risaba lamun bae Dewi Siti Sonari indit-inditan di mana salaki teu aya. Cing, bisa kumaha henteu ing bendukna nu jadi salaki. Komo barina jeung ieu indit hanteu pamit lunta teu bebeja. Sarajan bari jeung cek paribasana Abimanyu, geus sawatara lila teu aya di Pelengkawati. Tapi pan ari nu jadi pamajikan kudu tetap cicing di imah di mana salaki teu aya. Goreng kasebutnya hiji istri ini tanpa pamit lunta teu nyarita ngaleosan teu permit. Wanu janaon ngarana istri nu teu aya harti lamun kitu nya carana. Da lamun napikeun ka timur kajadian mun sok santeuna bakal maut nyere ka puhula kolot bakal kababawa. Sanajan bari jeung esok aya paribasa. Sugemana ari kolot mah tara ngalamang. Di mana tu ngara-ngara barang sakjin kagorengan anak kolot sok apa bawa. Da memang beureun geus kitu. Tah hal ieu anu dipahin ku kaula. Ulah nepikeun ka timul tuduhan anu teu puguh mamawa katurunan. Ceuk nu rian, ceuk nu sejen teh meureunan.
Siti Sonari teh putra saha mengajarkan ka salakina ini tanpa pamit di mana salaki keur teu aya. Tangtuna loba jalma anu nyebutkeun yen Siti Sonari teh putra Sri Betoro Kresna Praja Meralaya. Be goreng tenan kula teh nyata. Imbalan kaula. Imbal. Kumari kitu bawe raos emutan abdi Gusti. Kumaha upami diangkir piwarang mulih? Ieu sanyana. Pana kaula ngangkir kasampean. Siti Sonari titah balik deui ka rumah tangana. Tong kudu make cangcaya, tong kudu make teu percaya. Inditna nu jadi salaki di rumah tangga. Bejak. Imal. Tapi lamun bae Dewi Siti Sonari embungeun ulah dipaksa. Ulah. Naon sababna bisi timul kagorengan? Ari sabab Dewi Siti Sonari keur aya dipingkendani, lamun urang-urang ngaributkeun dipingkendani nganu hati liri barat urang geus teu nyaho hukum paman. Komo lamun bari jeung gebugan Dewi Siti Sonari di mana-mana sama ulahnya. Aduh, kan tenan moal kaulan sabab pinasti Gatut Kaca bakal amarah nagarana dirurujit, nagarana dirurusuh. Dewek deungeun dina lebah dinya tah, di lebah dieu urang kudu nyaho hukum. Timalan kaulan. Sanajan barengna jeung sampean goreng adat upamana ngarasakeun era, bisi kumaha onam dilantarkeun nu jadi adi atawa nu jadi dulur aya di nagara deungeun di mana salakina teu aya. Timalan moal aya kajantenan naon-naon sing percanten ka putra panjenengan Rama. Mihape amah mihape. Mihape ngaran. Mihape turunan. Mihape nagara. Sabab ancurna nagara, gorengna nagara, lain bae ieu nagara ku dijorag ku sejen. Ku kalakuan pangeusi nagarana sorangan, mun sakomo ku kalakuan pamimpin-pamimpin nagarana, yakin nagara bakal ancur lebur papan kalawan. Timalan kaulan mihape nya. Terus pangandika sumangga. Tah kulantaran kitu. Jung ari nagara ieu. Init ka nagara Pringgendani. Angkir Siti Sonari. Titah balik deui ka nagara hana soal Abimanyu teangan ku sarerea di mana nya ayana. Kalayan sangakeun salam baktos kaula ka Sri Nalendra Praja Nagara Pringgendani ka Ratu Ayu Dewi Arini. Leuleung ningis mangga pamit ku nurap di Gusti kaulan. Sumedya pemindah heng nagara Pringgendani ayeuna pisan. Arya Setia ki utusan ti negara Meralaya. Ka utus Gusti Nalendra Praja Negara Meralaya Sri Betoro Kresna. Lumampah ka iring Raden sama maksad badik ka negara Pringgendani. Heu urang teundeun dihandeleun sieun geusan sampeureun cak urang tuna dihanjuang sieun geusan aleung. Sumangga urang gentos ieu cara ngawiyosakeun kawontenan. Nyata ti negara Pringgendani. Sinten ingkang lumampah? Enggitan boten wonten malih kejabinipun. Satria Pringgendani Gatut Kaca. Pemedalipun Satria Pringgendani Gatut Kaca. Tindak kentinganipun gede bendrong lagi. Baik, tunggu.
Yang akan sembah batasmu sumangayarai salir Arya Permakesa. Salik Raya Arya Permakesa. Tonggiri-tigiri pampir bebenahi Buya. Thank you.
pasewa kana busana maneka warna. Iyo maneka warna. Kretinun ingo pasewa kana busana maneka. Pacarahina sarwarmu kemar Lengkeng manik yang narawata Mangat kersana ratu ayu Dewi Arimbi lengkeng isi tinggil binaturata Ditampar dentak pindalipi tingkan sanari ninga ingnawaretna Lemek babut perang wedan ingin nawenda ing jebat kastor sinebaran sari-sari. Sinebo wonten hingkang rayai Aryo Perpakai sarau hingkang putra Raden Gatut Kaca. Mangat Dewi Rakersa pangani kesanga su Dewi Arimbi. Mang sari biang yai. Rayi Arya saderek mokaturan sari lesali rarengah lengah datang yo pangkonan bok yai mang. Wah yang kagaya mo cuma ngayerai salira Arya Perbakesa hatur sema bekti datang hingga pangkonan salira mo bok bili bayarai kira ngatata kira ngabasa kira ngapanata cologong agung cukup lumur anu kasuhun Cemar hampura anu diteda mugi mo kersa ngahapunten dina samudaya ning kalepatan rai salira mo. Rai mas adi mok ditarima puja stuti sampean rai. Raden anak ibu Gatut Kaca. Lenening ibu putra dalem Gatut Kaca ngahaturakan sema bekti kaulan. Bok bile bae putra lengah ing pangkonan kersa jeng ibu. Kirang tata rauh basa kirang panata cologog agung cukup lumuran uka suun cimara hampura anu iteda kaulan. Deh anak ibu kasem. Kaulan. Sanyana tekuru dipenta pangampura jeng pangdu anu jadi inu. Salawasna ibu toleh namprak gendam palengen kaker sayang murbawi sesak sangkan anak ibu teh selamat lahir batin dunia lan akhirat. Mugia hidup teh panjang punyung panjang yuswa di ijabah sapeneja ibuku yang murbawi sesak. Duh anak ibu Raden Gatut Kaca. Ulanun ibu, mugi-mugi bae naun anu dipimaksud ku kersa jeng ibu kenging wititi yang murbawi sesak kaulan. Biasanya napang na ibu ngangkir kahidap Raden. Kaulan. Marga nu jadi lantaran di nagara Pringgendani ayuna kasumpingan saderek ide nyatana sang Sudewi Siti Sonari Garwana Raden Abimanyu. Tiwang kidman tena sumping ka nagara ibu teh tacantumanya. Sugan ari hidep mah geus nanya leuwih ti heula naon maksad dadageuning kitu kaayaanana lir anu ngungun ngangluh kaayaan dirina Bu Saleresna pun adi Sang Sudewi Siti Sundari dabungan katalian kupun adi Abimanyu dina danget tiya mantena kaula nu nedapi tulung ka urang sadaya di Pringgendani utamina ka putra panjenengan Gatut Kaca. Naon margina Raden anak ibu Gatut Kaca. Marga nu jadi lantaran Raden Abimanyu di Plengkawati lolos ngantun ke nagara parantos lawas daya mulang kaula. Anu mawi dina danget tiya Sang Sudewi Siti Sundari mikar bantuan ti urang sadayana ngedadi pamilarikeun di mana aya na Abimanyu kalayan pisangemna upami Abimanyu tacan mulih mantena moal kersaeun mulih ka Plengkawati kitu manawi nu dipimaksa
cedah tingna kamana atuh Ari Abimanyu risi sok sieuna kumaha onam Raden malan kaula salajengna dina dangeti kedah kumaha pisayeuna upami bae putra panjenengan miharsa di mana ayeuna Yayi Abimanyu ibu anu kacida panujuna jeung satujuna kidap milari nu jadi dulur sangkan salamet dina rumah tangana ulah aya pancabaya nu tumiba kana dirina dari kitu teh amok ibu ge karasa mumuh da ibu ge sarua wanoja sarua awewe hirup di rumah tangga tanpa ayana nu jadi salaki pincang karasana teh sugemaknya hiru sanajan lubak libuk harta banda bro di juru bro di pantong ngalayah di tengah imah tapi bisa gedengin jadi salah kita ke ayat pinasti bakal ngajadikan penyakit karena hati penyakitnya karena diri imbalan tak kulantaran kita demi keselamatan dulur hidup Siti Sonari kalian demi keselamatan dulur hidup Raden Abimanyu utamina rumah tangga jeung nagarana jungkat itu Raden sampai tegeram yang piharsa di mana ayana Raden Abimanyu dina dengeti putra panjenengan dadap pangdua ti kersa jeung ibu sabaros angsal damel naon anu disejat anariwo kaya barang satria pinggenan di Gatut Kaca Bademian sinten hengkang lumampa ingitan boten wonten malih kejabenipun sadaya para pangapung ti nagara Ngastina ngaleut genting pandaleung bat nyatang pina surak ampal-ampalan sadiawan sadaya dia balat sapung alat dia alat daya ayah pangapun jatina kau lah kita hadir aja datang nirai mah pangapun datang nirai jati ngepantun tempatnya si malam sangat nata ya sanak mang we dia ya kasumpa mangapung tingas dina sampun demoge dateng lengah ing pangkonan Sri Nalendra Ratu Ayu Dewi Arim Mas Arif yang haturan lu jengah sumping eyang aduh nuhun agung sumangga ieu pun mangrawuh sadaya para pangagung di asing di payun nada agung berhapun terhapus mobil ebay pun mangga sumpingnya dina dengar kirang atas taruh basa kirang apa nata colong disungkin kariduan marah sandang di ngahapun tengkap agya tinemenan kaulanu tina dangeti putra pancenengan teu enggal nuangkeun raut teu enggal ngaleueutkeun semenjak bade unjuk tumaros timpah ti payu nuhun gelis nuhun kersa naon anu mawi dina dangeti ramah guru sumping kapringgenani saleresna pun mang bade unjuk tumaros bade unjuk tumaros naon teh kaulanun ramawiku ari dipringgenani aya Dewi Siti Sonari aya kaulan aya ieu margi saleresna pun mang mangul piutus anu jadi ratu ngamantimbalan sabda raja ti Sri Nalendra praja negara Astina raut ti Sri Nalendra praja Mandura Prabu Baladewa wana Dewi Siti Sonari danget ieu Dewi Siti Sonari dihaturanan mulih ka Astina dihaturanan ku Sri Nalendra Praja negara Mandura Prabu Baladewa kalayan anu teu kinten diantos-antosna Dewi Siti Sonari ku sadaya para pangagung ti nagara mangga sadaya para pangagung sami bingung anu hanteu meunggih tungtung anu aya ti negara pringgenan
Wijiar menaras tenatimeraan, ya tenatin. Wijiar cukang awis mamilawan solendra, salin pawarsa. Wijiar menara ya tenatin. Mangga satria pringgendani katut kacangan ika. Pangapunten kaula nun Eyang. Aya naon asep? Putra panjenengan bade unjuk tumaros. Nanya kena. Marga nu jadi lantaran pamaksa dan Ramawiko anu tekinten matak bingung na putra panjenengan. Siapa? Naon anu jantan marga lantaran Wiredina dengeti Sang Sudewi Siti Sonari dianggiri ka Astina. Naon hubunganan? Marga nu jadi lantaran upami dianggiri ku Sri Nalendra Praja Negara Meralaya jeung Gua Prabu Sri Baturu Krishna. Yakin moal di saran-saran muarib dihalang-halang ku diri kaula. Yakin bakal dijurung lagu. Tapi upami bae Dewi Siti Sundari dina dangeti. Di aturanan ku Praja Astina jeung Rama wa Duryodana keheulaanan marga nu jadi lantaran risi ku bisi rempan soksieun kumaha onang. Santu sadayana para pangagung di nagara utamana, para sesepuh nagara bakal nyalahkeun ka sadaya pangeusi negara pingdendani upami bae Siti Sundari dijurung lagu ka nagara. Alah. Dari mana emang atuh kaca tangtu moal aya, moal ngarti ka harti. Moal rek narima kana pamaksudan. Dan nu dipamrih gorengna unggul, sampean mah nu diulik ka gorengan unggul keranika mah. Maksud hade di para pangagung Astina, aya gara pikir anu leuwih hak saha nah sampean dipringgendani. Atanah Prabu Baladewa uana pribadi. Leuwih hak Prabu Baladewa badan sampean. Kulantaran gitu aya nama tongkudu make dikukuhan tongkudu make nanyakeun itu jeung ieu Dewi Siti Sonari kudu kabawa ka nagara Astina. Pun. Lo. Sing ati-ati lo. Boro-boro ayo mang itu ngarti lo. Sabab asa kudu ka hati lamun Siti Sonari kudu kabawa ka nagara Astina mah. Mang ingat waktu bareto aya samara tuh apan putra mahkota Astina teh Asmana Mandrakomara miru pan mikahoyong ka Siti Sonari ieu mah moal salah pokana dorna ceuk mang malo ulah dibikeun sing ati-ati moal pam sing perdanten ka putra panjenengan Gatut Gajah. Nya lo, tuh doi kepercayaan mang maiwal dihidap sing atos-atos lo. Ngomong naon mana perbagesa? Ah, tuh. Nuju iwe, sarang pun alo, Gatut Kaca. Tong make turut campur mana pangaruh segala rupa sih ya. Tuh hartina. Tuh hartina mana? Ish. Tuh hartina sotik cuk dinya. Sekurang pringgendani mana jangan rupa jika kieu ge lain suarupa nu penting mah itikad. Nah jangan rupa hade kasep ngalenggereng koneng gagah rongkah taya tanding ya ari itikad da goreng patut mah wah hartina keur bangsa jeung keur nagara. Nah jangan rupa goreng patut tepuguh potongan ge ari itikad na hade jeung hayang ngamajukeun nagara mah nu kitu nu wajib dipibana ku sarerea leuh. Pokona mah kieu Gatut Kaca. Rimi, kalayan kabeh para pangagung di nagara Astina. Dibikeun atuh Siti Sonari ayeuna kabawa ka Astina bari jeung pinasti moal aya kitu rejeung kieu. Lamun aran nikah rek ngekeuh Siti Sonari ulah kabawa ka nagara Astina pinasti bakal timbul huru-hara di negara. Iyo. Kamu satria pringgendani Gatut Kaca. Tindak danget tiup pami bae keukeuh peuteukeuh para pangagung Astina bari maksa Siti Sonari kabantu ka nagara Astina mangge. Kajen poprot darah ngalung sarkaya panusan perlayang ngemasin pati di pertempatan. Nyawa ngantun kinderaga pamuarek di pasrat.
Naon sabab? Lain sekali para pangagung asti nanyin kagoreng. Lain sekali para pangagung asti nanyin tipu daya ke para pangagung amarta. Bisa memperdaya laku lampa. Tapi kisabab para kali kejadian ada oleh nyin kaonar nyin kagoreng. Kulantaran itu demi keselamatan para pangagung amarta. Demi keselamatan nyawa na Abimanyu. Demi keselamatan rumah tangga na Abimanyu. Siti Sundari senajan sabula sewang pamuhala di pasaran. Kurang ajar sih. Apa ngapur bayang mengapa nanti? Nyatana satria peringkat kaca. Aduh. Al-satria. Apa ngapur bayang mengapa? Coba kami mulihkan negara Astina ambil angsal damal pamang sudan wei putrona. Aduh, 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 balik agung bahaya, bahaya. Tersapiranya lo. Ah, sudah salah, mau apa hili jeng bener. Mang mah curiga kadorna teh. Cing, lamun Siti Sonari dipasrahkan kurang pan bahaya urang ayeuna. Kumaha Raden Anak Ibu Gatut Kaca? Leunun ningih. Dina dengeti ibu teu kedah salempang kaulan. Teu kedah hariwang ku ayeuna para pangagung asli ngagaduhan niat batik. Ngangkir sang Sudewi Siti Sonari. Sadayana parantos semarulih bubar katawuran kaulan. Purbagja kamayangan malang ibu masuk sieun kumaha onan Raden? Anar rewok kaya barang nuju raos nyarios. Gatut Kaca raos sadaya para pangagung. Sami kaget margi sumpingna Ari Setia Kirau Raden Sambat. Dinadana tiyut. Nyatana sumping hingga pangkunan sangat Sudewi hari ini. Saperat sami pun lumah waria sedia. Marah kemarah ya wiswamu. Rauh marah kandinga pangkun. Aturan lu jangan sumpi, narya sentiaki. Lenuning. Ben, Gatut Kaca. Ari Siti Sonari ayah di dia, Raden. Lenuning ayam. Coba angkiri sakedap. Kular itu manya kenapa maksud dan marga lu jadi lantaran. Nagem parenta di Sri Nalendra Praja Negara Merah Laya Sri Batara Kresna Kalayan. Ia pun anak Raden Syam. Ada. Aturan sampean datang ingat pangkonan kula Raden Samba ngiringan pangsa salira paduka nyata sama bakus Raden Samba kaulan ditarima pujas tuti sampean Raden aturan bunuh maksa ketika binga manawi ayah pun hati didi ayah cobakan dia gelis Dewa Dewi Siti Sondari salira diangkir cu masari biang akaulan sumanga Siti Sondari hatur sema bekti dateng ngapa ngakonana salira sadayana nya
semabak ke Suptamina Kajeng Romo Paman Pati Arya Sentiaki Kalayan kasadere kaula sambar. Cuk Siti Sunari kaulanu mandia genging parentah tituang lama goreng saurna kasebutna hiji istri upama bae dina danget ieu luntak tanpa aya nu jadi salaki. Ayeuna tong boros sipating sapoe dua poe saminggu dua minggu sabulan dua bulan lukutan taun tak ranwinu nyudan nu jadi salaki ingit ngantunkeun bumi lumampah ngantun rumah tangga omat nu jadi pamajikan ulah rek ninggalkeun imah di mana salaki teu aya goreng kasebut. Sanajan bari jeung lampah urang hade, lampah urang alus da mun sok santeun, ari deungeun teh deungeun. Ari batur teh batur mun sok komo lamun aya jalma anu ngewa ka diri urang. Hiji hal sanajan bari jeung hade, keur jalma anu mika geuleuh mika ceceb ka diri urang yakin bakal dijajadikeun ka gorengan anu panggede-gede. Kitu mana wae ari tuang rama mangajaga sok sieun kumaha, risiko bisi rempan sok sieun aya kajadian. Jadi wayahna hidup ayeuna. Saya mulih bae. Mulih. Marga nu jadi lantaran upami teu mulih. Sanes wae mang bari ngadamel tindakan ka sampean. Ngan pisan kumaha teuing wirangna mang ayeuna kalain tuang rama. Ari paman memuang ngarasakeun kumaha nyerina di kantun ku salaki. Kumaha perihna hate nu jadi salaki teu aya di rumah tangga. Da aya paribasa kanja aha kula kana jadi salaki teu aya bedana sarua jeung ka diri kaula pribadi. Pinuh kamelang pinuh karempan sanajan kaula teh ngana sorangan. Sok sieun nu jadi salaki di mana-mana pinanggih lara sanajan jelema teh aya paribasa leutik ringkang gede bugang. Mending-mending alira ka Abimanyu teh aya di kieuna. Mulus rahayu berkah salamet kumaha lamun bae Kakang Abimanyu pinanggih lara tungaras ningkeun kaula pamajikanana cicing bae teu tanggung jawab kana kasalametan nu jadi salaki. Wanita nanarana anu model kitu teu malire kana kasalametan nu jadi salaki aya paribasa teu neangan-neangan acan mah goreng kasebutna goreng. Nya dari dipikirnya mungkinna ulah luntak ka mana-mana salaki lila teh aya mulangkeun baekeun bae. Ari kaula mah lain sok sieun dipangduakeun sieun lain sieun dipangatilukeun tapi ari kaula mah kasieun teh aya lia anu jadi salaki teh perlaya di mana-mana kaula pamajikanna teh nyaho cing kudu kumaha atuh carana kaula. Ayeuna mah kieu bae upami bae raka Abimanyu mulih kaula mulih henteu mah kaula moal. Keur naon cicing di nagara ka pusing-pusing nyepikir. Mending oge di dieu kaula teh di lamun aya kitu rejeung ki mah anu ngajaga anu ngaraksa. Atuh mulih bae ka tuang rama, kamera layar. Tataya bedana, di ditu kolot di dieu kolot. Di ditu rama di dieu dulur. Kasalametanna moal anu ngajaga kalintang ati. Gatut kaca ku anjeun anu ngajadi pagerna ieu nagara. Ya ari kitu mah. Keur emang. Keur emang. Teu lami ngadeuheus. Ngan dina hal ieu muga hidup si salamat ulah aya pancang pakeu. Atuh mang bade unyukan ka tuang rama. Yen hidup teh teu sanggeum mulih ka Plengkawati. Laras pangandika kalayan dugikeun bae amanat ti kula ka kersa jeung rama ulah rempan ulah sieun disuhunkeun rido panggalina kersa jeung rama pangeduana anu kasuhun ku diri kaula. Mangga tuh diestukeun pisan kumaha. Gusti. Abdi Gusti teu lami ngadeus. Kalain kamas putra Raden Gatut Kaca pamit kondur mang. Leningih mugi-mugi kinuluran rahmat yang agung salamet dina perjalanan siru kersa jeung rama paman. Sapraptanipun Arya Sentiaki Gatut Raden Samba kondur ngantul kenyatana yeun negara pringgendani maksad mulang ka negara Meralaya. Lumaku Raden Samalan Arya Sentiaki Gatut. Sapra
menuripun Arya Sentiaki kalang Raden Sam. Satria Pringgendani ngagaduhan maksa. Badi miharsan nyatana Raden Apiman. Anarewo kaya. Barang nujurawa sadayan dan lenggah. Kalayan Gatut Kaca semenjak unjukkan badi miharsa Apiman. Sinten hengkang lumak. Kejabin nipun nyatana kalah bendana. Saderek nak Ratu Ayu Dewi Arimi Anu Bungsu. Lumampat dateng na pangkonan Sri Narendra. Wahaya kadalahmu. Ya Rai Salira kalah bendana. Duh, adimu kadir. Sang Ratu Ayu Dewi Rimi. Wahaya kadaya. Aden. Alok Mang Gatut Kaca sumangayu Mang kala bendana cu. Lenung. Aturan wiljungnya sumping paman. Aturan nuhun. Mang teh geng kunaon kumejot Mang hayang kadiu. Sieun kumaonang jeung bisi raka embo bade miwarang nu mawi rae ngestukeun ka dieu hapunten paman paman kala pendat syukur bagja kemayangan dina dangat dia paman dateng ka pangkonan putra panjenengan saresna ngahajap kaula Gatut Kaca semacam miangi harsa paman pribadi anu dipimaksud. Bade dedepi tulung ka paman, pamilarikeun di mana ayeuna pun Adi Abimanyu. Kalayan upami kapendak, wartoskeun Siti Sonari aya di pertempatan. Dihaturan mulih ka nagara, kitu nya. Jeung dandiraha mang kedah miang. Ayeuna wayah. Nya, atuh teu lami ngadeuheus mang bade miang. Encan ge nyiteh-nyiteh acan. Abung kena gawing meningeus titah ini deui. Aduh moal bade lami ngadeuheus rakamu. Duh didoakeun rayi. Kumbu kesing selamat lahir batin dunya lan akhirat. I. Moga bekeh henteu. Ah. Bakai satu boga bekal uing mah. Oh, kaditu eh asal aya warung nganyuknya. Ih, pamali ulah unyak anyuk. Mending-mending ari kabayar pan ari henteu ka bawa paeh matak dosa apa. Mendingan ditagih di dunya batan ke mah di alam akhir doraka. Lo pamit mah. Saperap tanekun kalah pendana konur hingga pangkunan sadaya para pangagung maksa diharsa Raden Nabi Mai. Kamana nagara Raden Gatut Kaca pamit konon putra panjenengan payung ini mengeri.
Ayo.